ti 40 kuburan dina mangsa sareupna. Mangga urang teraskeun hanca dongengna, etang-etang hiburan pang beberah mana. Di studio Mang Jaya ngahaturkeun, Wilujeng ngadangukeun. Mitra kaum dangu, geus puguh kitu mah leumpang rada gancang, tungtungna bus kalelewak astana. Kalelewaknya daerah astana, cetruk sukuna titajong kana tutunggul. Hampir nolonyong mun labuh tamatak cantowor tidagor kana balai. Masarni uyup ayap gap kana tutunggul tuluy nyewa taneuh bus kana kandungan. Hiji cenah terus ngayap deui gap kana tutunggul nyewa taneuh deui. Dua, pokna bus taneuh teh kana kandungan. Kitu jeung kitu unggal mangih kuburan unggal nyewol bari dibilang. Sabab kudu jejeg 40 kali nyewol teu meunang kurang teu meunang leuwih. Barang geus 10 cewol masarni ngarenya greuwas cengkat bari calangap. Panon buncelik lantaran anu nyikikik seuri mata ku kurayeun. Atuh para mitra sadaya seor awuhanana bulak balik. Puguh mata keung di astana jadi geuman. Masarni nepi ka ngompol bujurna muruput hitut. Puncaang mah beungeut teu bakar katarapias. Aduh, alah, aduh, naon teteh? Yeay, naonnya? Cenah bari uyup ayap kawas nuniangan pamuntangan. Ari gergep-gergep ngarampan ugeunya direret breh nu bodas meuli ngabeleg-beg ngajepat kawas mayit. Au! Ih, juring! Juring! Belecet Masarni lumpat, cetruk najong tutunggul. Bru labuh cedak tarang kada batu, lumayan mata katur lengan. Masarni ngalumpur yuk nyuuh aduh-aduhan. Aduh! Tulung! Tulung! Ih! Kadenge aya nu nyeungseurikeun ka Masarni. Atuh beuki murungkut nongeng bari ngararesakeun ka nyeri punuk asa ngawig-wig bujur meni rame prat-pret prot mamul kenal pot butut teh para mitra. Hiuk angin ngagelebug tatangkalan seah kalakai murag. Malahan aya nu ningang kana punuk cep karasa tiis kudubug Masarni leuwas. Nyangkana mah dirampa jurig padahal kalakai nu katiisan. Masarni jejeritan menta tulung sora bulak balik nimulkeun awehan.
sabab kakulona astana gawir teh meninang tawi. Tapi najan jejeritan nepi ka nongtot ge para mitra. Dari basana nongtot bool. Sahanu rek nulungan ka hiji jauh ka lemur ka dua jolna teh ti astana. Najan aya nu ngadenge ge paling-paling nyangkana teh ririwa. Rada lila masarni nyuuhna. Tapi akhirna majung cengkat lalaunan, ret ka kenca poek, ret ka katuhu poek, ka hareup nya kitu ka tukang tayanu katempo. Gek diuk ngahegak bakat ku cape, ka nyeri geus rupa-rupa, tarang jeung inung suku nyanyautan. Karek meunang 10 cemol bujur aing ampil debol, be. Geuning hese ngalataneuh teh. Mun teu inget ka anak mati sudi najis teuing ah, make jeung kudu ngalayaban ka astana. Tapi sahan waris bela ka anak mun lain aing. Ceuk Masarni ngupahan mane. Tuluy maju deui bari uyup ayap neangan kuburan mun aya nu karampa tuluy nyewol taneuh bari dibilang. Jangkrik reang disarada cari cangkas taya eureuna. Kitu deui sorak koreak jeung manuk juring patemalan mata keun. Masarni tuluy ngajalankeun tugas bari teu weleh luak dieu. Tetela nugesnya anuges anu geunya tadi teu eueuh buah ukur rarasaan jeung tetempoan wungkul. Beduh teh giling eueuh naon-naon. Pokna teh tuluy nyewol deui taneuh kuburan. Geus meunang 37 cewol nu hartina mah geus 37 kuburan nu dicokot taneuhna. Barang rek ngajejegan ka 40 barakatak aya nu seuri datang tina tangkal Ki Hujan nu ngarungguh. Kebeg para mitra sadaya. Masarni ngarenyag bakat kuruwas, jung cengkat ret ka tempat datang nasora. Barang direret ku Masarni meni bunceli. Tuur nyorocot gadonoroktok bulu punuk muriding meni asa kanel. Lantaran nempon ayun-ayunan bodas ku kuncungan, mata herang buburilakan. Sering nyirung mata kukurayun, puguh Masarni teh teu bisa nahan kasieun. Balicat berengbang lumpat tapi kulantaran poek pijalaneun. Dekat tempo cedak nenggar tangkal samoja. Cari jeg ngajari jeg ka tukang. Keduk bujurna kana gawir. Ru namru bujurna titeuneut kana tani. Aduh gelo sia. Aya naon deui atuh ieu teh. Masarni kukulutus bari ngusap diri. Cengkat deui lalaunan. Kareke ajeg nangtungna geus cirihil aya nu nyengseurikeun. Kadenge beuki atra asa ditompokeun kana ceuli. Rei bulu punuk muriding deui. Sakujur awak ngadeg-deg kesang tiis meni ngoprot. Masarni jadi leuleus taya tangan pangawasa lungse lir anu dipupul bayu. Rempeyak berak deku. Panon mencerong ka hareup leungeun ngadeg-deg kawas nu lilinin. Keur sieun-sieun teh geuleuyeung aya nu maju ka hareupeunana makhluk pikasieun. Supunangan hiji jabat teu napak kana lemah. Kawas anu ngagantung leungeun japlang dikipli-kipli kawas jangjang manuk. Ari matana borotot sihungna ranggeteng ciri hile mata kekukurayun serina. Sarni! Sarni! Eta makhluk wabuhun kama Sarni. Nu harita keur ngadeg-deg atu beki sieun we ngadenge anu nyebut ngaran teh. Masarni teu bisa nemalan sabab boro-boro nemalan kalah kanyuuh bari ngayak-yak. Geus teu kuat ku sieun humarurung aduh-aduhan menta tulung ka nu geus maot. Aduh uyut mah ieu kuring tulungan sieun ku juring. Kitu pokna teh nyamat-nyamat ka karuhun nu ngagegeuh di eta astana. Tapi taya nu malire taya nu ngadenge kalah ka diseungseurikeun ku cicir. Disurahkan ku cari cangkas dialokan ku soralono. Harita geus liwat wanci isa kaayaan beuki poe. Lantaran hieum jeung caneom kudang daunan. Cahaya bentang teu tembus kana kandel nadang daunan. Ari jurig nu nemongan tadi kawas nu hayang puas pok deui nanya. Sarni! Sarni! Maneh teu nanyaonan los-los ka dieu. Rek naon Sarni, nu sayang pae mani teh Sarni. Ampun, ampun kami macan hayang pae. Amit-amit jamang bayi, balara iit palias deing.
kami mah hayang kene hirup petah kene di alam dunya. Halika ditu nyingkasing jauh ka sabarang ka Palembang mun datang mawa Masarni teu kebat ngomongna. Kalah ngoceak bari nangkeup sirah sabab aya nu ngarampa kana pundukna karasa tiis meuni nyecep. Geus kitu kadenge sora-sora nu mata keueung pating cirihil, pating cikiki, pating cakakak, pating barakatak. Malah aya nu ngagak-gak kawas nu bungah pisan ngan orok kaya kadengena mata keueuman da sora-sora nu kadenge meuni handaruan. Tina kaleuwihan ti sieun Mas Sarni jadi kapiuhan ngalengrek teu inget di bumi alam. Koledag ngagoler sisi gawir teu jauh tina tetenger kaanginan, kaibunan, karagragan kalakai daun samoja. Kira-kira 2 jam kapiuhan anak para mitra. Kulisik Mas Sarni lilir deui cengkat lalaunan. Panon kekeureuceuman leungeun uyup ayap neangan pamuntangan, rarasaan asa ngimpi. Mas Sarni heran sabab kaayaan di dinya poek mongkleng buta rajin. Hawa tiis meuni nyecep asa nyerep kana sumsum balung. Jeung digandeng ku sora sasatuan leutik nu sok biasana nyaring peuting. Aye-aye, aing teh di mana nya bet poek-poek teuing. Palang siang aing teh geus aya di alam kubur, racik beja teh di alam kubur ge poek. Tapi cangkeng meuni nyeri, sirah meuni lieur. Nah kunaon aing teh di babuku gada malaikat kitu. Mas Sarni uyup ayam. Nya atuh anegep kana batu ras inget manehna aya di astana. Terawakna ngageter jajantung ratu. Kasieun daratang deui da inget pian manehna teh mewang keur aya di astana ngan tadi kaselang ku sieun nepi ka kapiuhan. Sanggeus rada teteg jung nangtung, terus lumpang kalawan ati-ati bisi tidagor kana batu. Bisi titajong kada tetenger keduk. Harengkan najong tutunggul ras inget nyewol taneuh teh kurang sakuburan. Gancang nyewol bari ngomong. 40 jejeg ayeuna mah. Jejeg sia. Mas Sarni bungah lantaran geus jejeg 40 kuburan. Mitra kaum dang, geus kitu mah jongjon leumpang maksudna rek balik ka lembur. Tapi kaayaan kacida poekna boro-boro di wewengkon astana nu hieum. Dalah di luareun astana ge sarua poek meni meredong. Atuh kapaksa leumpang cara nu lolong dirarampah heula da bisi tigubrus kana lomang atawa najong batu.
mangkaning di astana mah loba tutunggul jeung deui leumpang na teu puguh tujuan sabab teu nyaho kalera jeung kidul. Teu nyaho kana jalan pangbalikan da tadi tas ngider heula jabatas diselang ku kapiuhan. Geuning sangsara ngabelaan anak teh. Tapi keun bae sababun anak aing geus hasil cita-citana nu senang mah aing keneh. Mun anak aing geus beunghar, aing teu kudu kuling ngaramet. Mun si Nyai geus kawasa di imah salakina hayang nanaon ge karimenta meureun aing teh. Masar ningupahan maneh lantaran sarat nu dipenta ku Nini Centring, najan kumaha bae ge kudu kacumponan. Sangkan kahayangna kalaksanakeun, lumatak dibelaan ti susut ti dungdung tuluy berjuang bebela kanu jadi anak. Alus ari palebah ngabelaan nama ngan orok kaya bebelana dina jalan salah hanya akal para mitra. Barangkeul uyup ayap kitu ti kajauhan kadenge sadunu pating gerendeng. Sidik pisan hari tete para mitra sada jalma. Dasa kepeung asa deukeut tapi ditelak-telak basana teu kaharti. Taya sakecap-kecap acan nu bisa katangkep ku Ceuli Masarni naha naon hartina. Masarni ngarandeg terus neuteup ka tempat datangna sora. Anabreh bet kawas-kawas aya cempora culak celak. Kakali cesan katebak ku angin leutik. Masarni bungah nyangkana tegis deukeut ka lembur da leumpang tegis jauh. Takadalah geuning geus deukeut ka lembur bagja mun kieu mah aing teh moal nyasak. Keun arek menta oncor ka imah nu pangdeukeutna. Pasti eta teh imahna si Juma. Kitu gerentes hate Masarni. Tuluy ngalengkah ngajug-jug ka nu nyengcelek tea. Najan poek jeung rarumpil akhirna mah anyog ka nu dituju. Breh aya imah leutik bilik carang karancang. Cahaya cempor norobos kaluar. Harita teh rateng ka pipir imah. Masarni seuri bungah geus nepi ka imah tuluy uluk salam. Punten, punten. Cenah lalaunan tapi atra kadengena. Kawantu kaayan sepi jempling kolotrak aya nu muka panto. Lol hiji awewe ngora keneh maki samping jangkung di kabaya pungsat. Digelung jucung pok nanya ka Masarni. Bade kasaha, Ma? Kebeg Masarni ngarenyak. Bet kawas nurebas nempo pribumi teh. Lantaran kusareretan kaciri lain wawu. Anak itu meureunan lain batur salemur tapi kuduna teh. Oh, lemur Cisirung. Asana mah nguping da aya ge lemur Ciboros, ceuk Masarni. Beda saeutik, Boros jeung Sirung mah adi lanceuk mah dupi mah saha. Mah teh pun Sarni keur manggih ka susah. Poekeun di perjalanan cik yang minta tulung nambut oncor atau damar rek balik ka Ciboros. Masarni ngawani-wani maneh nginjem oncor. Duh, mah kuring teh lain teh hayang nulungan tapi kumaha atunya? Damar ngan boga hiji oncor ge teu aya pisan. Jeung di kuring teh melang teu tega ngajurungkeun mah mulang sorangan mangkaning di jalan keur werit. Loba begal jeung ririwa, kumaha mun kulem di dieu atuh isukan mulang ka lembur. Masarni ngahuleng. Mikiran omongan pribumi ras inget kana kecap ririwa. Rei buru punuk muriding sieun ngadenge kitu mah. Kubegal onaman mah teu sieun lantaran teu mawa barang naon-naon. Da lain tas usaha teu mawa barang nu berharga. Tapi ku ririwa mah soak da geus karanapan matakeun. Kumaha mah rek ngenong atawa rek maksa mulang? Mun nya kitu mah rek ngenong mah Nyai. Mangga tu kalebet. Teu talangke. Kalacat Masarni unggah panto dipeuneutkeun gek diuk dina palupu. Ari pribumi nyayagikeun samak jeung angel bari pok nyarita deui. Wayahna di dieu mah walurat, kuring mah taya kaboga. Nuhun Nyai saking cekap. Da tadi teh mah teh naon teh? Taya bedana jeung mage di dieu teh ukur samak jeung angel. Ari Nyai jeung saha di dieu? Masarni tumanya bari panon rara treret. Harita teh kasabudeureun imah nu tetelar asa aneh. Bilik teu make palang dada jeung teu aya tihangan. Sorangane emak geus heubeul teu aya nu maturan. Nu mata kuring mah atoh di baturan ku emak teh. Mun bisa mah geus we di dieu matuh da moal burung manggih dahar.
cek pribumi kawasnunya ngarasa tugena hirup sorana. Nyai lain teh hayang maturan, kumaha tuh da mate boga keneh urusan. Boga anak hiji nu kudu dipiara ku emak. Keun sugan kaharut mah bisa diparengkeun babarengan. Ya muga-muga we emak. Jep jarempe angin peuting pating seleket. Kana liang bilik, karasa tiis para mitra sadaya. Asa tembus kana sumsum balung Masarni murungkut tiriseun. Jeung sababara kali heuay da puguh geus peuting harita teh. Di luar reang jangkrik patemalan jeung cari cangkas. Sakapeung sok kadenge sada anjing nu babaung. Asa mata keung jeung geuman. Keak-keak sada manuk ngahudangkeun bulu punuk. Atu muriding asa ngawig-wig. Nyai mah teh geus tunu asa carape kieu. Mangga gerak ulem atuh emak. Goledag Masarni ngagoler dina sama. Make angel disimutan ku samping kebat diinjuman ku nu boga imah. Ari si awewe asup ka kamar kadenge sada hordeng diserelekeun cep cempe. Masarni rada heserek sare pipikiran kumalayang kanu anggang. Tapi lila-lila mah reup sare ngarengkol disimut ku samping kebat. Ngan samemeh ka kandungan dipageuhan, samemehna ka kandungan dipageuhan dataneuh bisi maruran. Mitra kaum dangu, gancang na carita. Jang-jang peuting geus ngalingkup, indung beurang geus datang di pilemburan hayam jagoraong kongkorongo. Di sisi lamping manuk saeran recet disada mapagsang surya nu baris medal. Brai-brai beki caang antukna barasat panon poe nyorotkeun cahayana. Nyangan buana panca tengah halimun isuk ngalamuk luhureun tatangkalan. Haseup ipis ngelun di unggal suhunan dapur. Harita Masarni ngulisik lilir sakujur badan rancucut kucai ibun. Korejat hudang kepegrewas nutaya papadana. Hari sabab lain sare di imah tapi sare dina luhureun kuburan. Di angel kutu tunggul anu geus ngagoler disimutan ku ibun. Disamakan ku lemah. Red kakencang ngajajar kuburan kakatuhunya kitu kene. Coba teuing aing katipu juring teh HS di imah ririwa deuleu. Cek Masarni korejat hudang. Bareng penglumpat sakalumpat lampet di belaan ti tatarajong meh-mehan ti tolonyong kana lomang.
Sakedeung geus kaluar ti astana beras ka jalan satapak. Beuri ngaberung ngabecir lumpat muru ka lembur. Napas ngahega kesa ngoprot meni teu sirikna sagala didupak bakat ku sieun. Barang datang ka imah brek diuk dina golodog. Ngaleh-leh jiga nu beak tanaga, nyarane kana Bang Barung, samping baraseuh ku ibun kalotor ku taneuh kuburan. Beungeut sepak buuk ku mimis umut urut ka ibunan sapeuting jeput. Cag urang tuna heula kaayaan Bisarni para mitra sadaya, ayeuna kocapkeun di imah nyisaina. Harita teh kirawan cihanit moyan Aryati keur ngiciskeun seuseuhan. Nyisaina geus reng sedang danda subuh keneh geus hudang. Manehna inget bae ka indungna nu geus janji yen peuting eta rek ngalataneuh ti astana. Atu barang geus meletek panon poe gancang amitan ka Aryati. Rek nepungan heula indungna aya perlu. Geus kitu mah leos init meuni ngagedig ka gancangan. Heran namineng-mineng teuing ka imah Mas Sarni. Aya naon atuh saenyananya da bibi teh? Da biasa ge ukur sabulan sakali tamayana ari ayeuna meuni mineng teuing. Jeung taya usumna isuk keneh geus ini. Ceuk Aryati bari neuteup ka indung terena, nu geus jauh ti maneh. Aryati beuki heraneun teu ngarti ku lalampahan indung terena nu mineng pisan ka Mas Sarni. Tapi akhirna mah teu dipikiran diantep sakarepna, digetrak digetri. Aryati ngarengsekeun pagawean tuluy ka pawon rek masak. Ari nyisaina harita teh ngagedig leumpang gancang. Malah samping jadi kewera aya nu nanya ukur dijawab saperluna. Teuing kumaha hatena jadi teu tentrem ngabalukarkeun sakabeh tindakan semurusuh kawas aya nu ngabebereng. Barang anjog kaburuan imah indungna. Nyisaina ngarenya greuwas lantaran nempo indungna ngaleh-leh dina golodog. Bari kaayaan papakean kalotor, beungeut sepak nyapuguh we mata kriwas. Gancang diburu gap dicekel bari ditanya. Mak, kunaon ieu teh, Mak? Kunaon, Mak? Digebig-gebig bari diteuteup. Kulisik nyah beunta Mas Sarni melong ka anak. Nyeh seuri poh ka poho kana kacape jeung kasieun. Bagja temen, syukur hidep buru-buru datang. Matulungan ieu. Kunaon emak teh kunaon? Ah. Panjang lalakon ama ieu bukakeun heula panto. Urang ngabadul di jero, ulah di luar era kudu ngaliwat. Mangga emak, mangga. Disaina satekah polah mukakeun panto. Berai muka Mas Sarni cengkat kalacat unggah. Dituturkeun ku nyisaina, brug panto hareup ditutupkeun, gek dariuk dina palupu. Alah. Nyai cing mah teh hayang nginum wayahna anheur cai heula. Mas Sarni kakara harita wani marentah ka anakna. Da biasa nama manehna sorangan nupak pikpok teh ngabulaan anakna. Mangga makeun urang mirun seuneu. Leos nyisaina ka pawon. Kur mirun seuneu geus kitu nagogeun seeng naheur cai bari sakalian ngahaneutkeun sangu. Bari ngadaguan asak cai nyisaina ngadeukeutan deui indungna. Nu masih keneh ngalungsar can ngurus awak da capek keneh gek diuk popnanya. Kuring teh leuwas emak kunaon mate atuh. Derek-dek Mas Sarni nyaritakeun pangalaman peuting tadi. Ditetek dimimiti nepi kadanget harita. Atuh meningah las hate nyisaina. Ayeuna mah kasaksian kabela indungna. Nepi katega ngorbankeun awak sorangan demi ngabela nu jadi anak. Nuhun emak geuning nyaan mate nyaah ka kuring. Muga-muga we pagawean emak nu hese capek teh sing buru-buru aya hasilna. Kitu toh-tohanana ngabelaan kuring. Nyisaina cuma lima. Ih nyai mama kebongal kagok nyulu mampah boro-borongan sakadar nyokotan taneuh kuburan. Najan lautan api ge moal burung di kojayan. Ieu kabeh pikeun kabagjaan hidep, sabab mun hidep ti nemu bagja mage ngarasa bagja. Tah kitu anaking. Nu mata kahade sing nyanya dirina. Sing nyanya dina ngajalankeunana sabab tareka emak kudu aya gunana. Ceuk Mas Sarni Daria naker, sangkan anakna ulah melempem sumangetna.
Ulah salempang mah kuring ge bakal soson-soson. Tapi kumaha tuh mah naon heula nu rek dilaksanakeun. Poe ieu keneh urang init nepungan ini centring. Nya bener yeuh urang init mengpeung Kang Haji can datang. Jung atuh babersih heula mah kuring rek ngasakeun sangu. Geus kitu mah Mas Sarni ngaleos rek mani. Ari nyisaina nyayagikeun sangu sapuratina keur nu jadi indung. Heuleut sawatara waktu brak duanana dalahar reng sedahar tuluy dangdan. Mari nog soang geus meunang, ceuk nyisaina sanggeus reng sedangdan. Beres eta oge geus meunang kamari, yu init ayeuna. Syukur atuh emak. Jerut tarurun kaburuan cepret panto dikonci. Bramia ngajug-jug ka lemur Nini Centring, rek ngajalankeun tarekah sarat nu dua rupa. Teu poho dibawa nyatana nog soang ka cincalang jeung taneuh ti kuburan. Kaumdang, sajeroning di perjalanan nyisaina asa gerah bunga, asa gede pangharepan lantaran sarat nu dianggap berat kumanehna, ku indung nama geus kacumponan, ku nyisaina geus kasawang isuk jaganing pageto bakal aya parobahan di imah Haji Marnadi. Urang gancangkeun carita parobargi, nulu mampah urang kocapkeun geus tepi kanu dijug-jug. Mas Sarni buru-buru uluk salam kalawan teu ngadenge heula jawaban. Tuluy nyurungkeun panto hareup berai muka. Siap ka jero, Sarni. Ceuk nu ti jero imah kawat. Nyaho kanu geus datang. Bus duanana ka jero para mitra kasampak teh Nini Centring keur aneprok emok bari ngabulaeh nyeupah. Estuning taya kabosen kana nyeupah teh. Gek Mas Sarni jeung Nyisania cainah diuk ngarendeng hareupeun pribumi. Ari si Nini mah angger we ngeluk tungkul bari nyeupah teu ngareret-reret acan kanu datang. Kawas nu umbung malire. Pok Mas Sarni nyarita ngebrehkeun maksudna. Nini ieu kuring pun sarmi ti Ciboros. Geus nyaho kami oge mana nog jeung taneuh teh deuleu. Bari tangah ka Mas Sarni panon ngaburilak mata kukurayeun. Pipi kemong beuki kaciri kulit nu karisut namahan keung. Ieu Nini nog sareng taneuh. Mas Sarni ngabijilkeun bungkusan. Song dibikeun ka pribumi gap ditampanan. Poe naon ngalataneuh teh deuleu. Poe Kamis malam Jumah mah nyebolan ti 40 kuburan sakumaha papatah Nini.
Nini centring kerung tuluy muka bungkusan breh taneuh rupa-rupa. Aya nu hideung, aya nu coklat, aya semu bodas, aya ge nu campur jeung lukut. Da puguh 40 rupa kitu atuh geus tangtu rupa-rupa. Harita nini centring peureum tuluy mapatkeun jampe pamake kawas nu keur ngimpleng ka alam gaib. Delila berai beunta bari nyarita. Mawa menyana deuleu henteu. Ngabantu nini tak ieu? Sang dibikin. Nini centring nampanan menyantului cengkat bari mawa bungkusan. Nog soang jeung taneuh dibawa ka kamar bus ka jero. Hordeng geus dekil ditutupkeun semah macul we di tengah imah. Tekung si Lila geus kaambu bau haseup menyan ka ayan robah mata keung jeung geuman. Malah imah aya nu ngeuneuk-ngeuneuk rekot-rekot dalaunan. Duka katebaku angin, duka aya naon teu pati sidik. Mak, rek dikumahakeun taneuh teh. Nyisaina ngaharewos. Rek gijihan di jampean, sayagikeun duitna keur saratna. Mas Sarni ngaharewos. Gancang nyisaina ngodok saku kutangna. Kurehe duit lamaran tuluy dipintel-pintel dibungkus ku sapu tangan bodas. Mahi sakitu, mak. Mahi, mahi pisan. Jep jarem pedeui. Dekung si Lila nini centring kaluar ti kamar. Bungkusanu tadi dibasa deui dibat. Abunten, bungkusanu tadi dibawa deui gek diuk dina urutna. Memeh nyarita neuteu heula ka nyisaina tuluy ka Mas Sarni geus kitu pok ngomong. Ieu teh nog jeung taneuh kudu digunakeun carana kieu. Nog alungkeun ka hareupeun imah sing nepi ka ancur ngalungkeunana kudu tengah peuting. Ari taneuh awurkeun ka sabudeureun pipir imah sing imeut ulah aya nu kaliwat. Ngan samemeh cokot heula sagede nog hayam, ruang hanapeun golodog hareup ngarah mineng kalengkahan ku pangeusi imah. Tah kitu carana moga-moga laksana. Nyamoa naon-naon kapun anak nini? Pan meureun sarua ngalengkahan ka hareup kana golodog tea. Ceuk Mas Sarni. Moal moal naon-naon si Nyai mah da manehna nu boga pokal. Kunini geus kakeupeul jiwa ti dunya mah geus kacangking ayeuna oge geus ditungkus dina cukup manih. Rek dibeureum rek dihideung. Kari kumaha ceuk nini? Bari meureupkeun leungeun ka tuhu. Nuhun atuh nini mugi-mugi sing hasil maksud tak ieu kanggo saratna. Kaon cukang lantaran supados lancar saparejja. Ceuk Mas Sarni bari mikeun sapu tangan bodas nu dipintel-pintel tea. Kunya syukur katarima kunini. Digera balik deui ulah dilalila di dieu bising jampe kaburu laas. Kade ulah sumpung simpang kudu langsung balik ka imah masing-masing. Mangga nini. Muduaan cungcong munyungan ka nini centring. Geus kitu mah para mitra lewas balik bari mawa sarat nu geus meunang ajampean. Hate Mas Sarni jeung Nyisaina ngarasa regreg lantaran geus boga cecekelan kari numuan hasilna. Gancangna carita Mas Sarni jeung Nyisaina geus tepi ka nu dituju. Regduanana eureun diburuan Nyisaina teu wani asup ka imah indungna sabab inget kana papatah nini centring yen kudu langsung ka imah masing-masing ulah rek sumpung simpang. Maka dieukeun atuh taneuh jeung nog teh kukuring rek dibawa. Aye nyayu atuh yuh kade sing bisa ngagunakeun nya. Heug hese hayang nu kieu teh. Moga-moga sing buru-buru katarima hasilna. Sing tereh awut-awutan pangisi imah Ki Haji teh. Ceuk Mas Sarni. Nyamakeun urang gunakeun nganti ayeuna wayahna moal mineng teuing ka dieu mah bisi si Ariati curigaeun. Heuh keun bae geus kaharti kumaha oge. Sanggeus nampanan taneuh jeung nog soang Nyisaina gagancangan balik ka imahna. Hatena bungah taya papadana malah geus ujub da percaya pisan ka nini centring yen jampena mati pisan. Keun sia geus ditumal mah moal burung kalabur babenyit teh. Mun di imah kari aing jeung Kang Haji sama menah hayang naon-naon oge moal aing ngagokan. Kitu ceuk pamikir Nyisaina bari ngagedig leumpang gagancangan. Waktosna seep di para mitra, deh ieu mah ieu. Ujur raramena cenah para mitra. Urang antosan enjing we para mitra carios nyambung anu judulna nya eta. Neangan Bapak Karya Kiliksa.
Mang Jaya sapara kancang haturkeun nuhun ka sugri kaum dangu sadaya. Mangga atuh sanes kirang sono sapunyere pegat simpai paturai patepang deui minujeng kantun bae ka sadayana. Permios.